Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Usep Denny Setiawan. Nah, hari ini ngobrolin alam gaib ya. Tentang alam gaib. Wah, ya mulai serem nih ya. Teman-teman kita juga punya cerita horor. Oh ya, packing dari video ini juga dibuat sesantai mungkin ya, tapi dengan bumbu-bumbu mistisnya yang sangat nyata sekali dan sangat mencekam sekali. Dan gue juga penasaran ya bagaimana kejadiannya. Oke, tanpa banyak basa-basi, kita mulai. Pertama kali boleh diceritakan nggak di mana tempatnya mengalami kejadian itu? Kejadian mistis, pengalaman mistis yang didapatkan, di mana tempatnya? Silahkan. Jadi kieu awal nate beres study tour Jogja, pulang study tour Jogja karena anak-anak masih ada sisa uang study tour, jadi ngerencanain untuk main lagi, main ke salah satu pantai di Garut, namanya Pantai Santolo. Kita berangkat berapa orang? 11 orang. Ceweknya Dina, Ismi, nama-namanya Dina, Ismi, terus Dinar, terus Nining sama Giti. Nah, itu tokoh yang main bareng sama kita. Jadi cowoknya Dani, Usep, Yuda, saya, terus Wawan, Dimas, Kojek. Iya, Kojek Riyandi. Nah, jadi awal pertama kita rencanain kita sewa mobil waktu zaman SMA dulu ya, sewa mobil. Kebetulan salah satu teman kita Dimas bisa bawa mobil, jadi kita walaupun gak punya SIM ya, memang zaman nakalnya gitu kan. Apalagi persiapannya itu loh. Persiapan ngedadaknya juga. Kita kan di rencananya hari apa itu teh? Pokoknya agak Itu. kita aja lupa masalah hari dan tanggal, kita lupa karena itu weekend soalnya kan masih sekolah masih weekend. hari-hari libur di sana juga agak ada orang-orang ya. Jadi ya, pas berangkat kita kumpul di rumah Dimas yang bisa nyetir itu. Nah, di rumah Dimas kita janjian semuanya, persiapan. Datanglah ke rumah Dimas. Nah, berangkatlah dari sini itu pagi, sekitar jam 10-an pagi lah berangkat ke sana. Nyampe di sana kita ada salah satu teman yang dulunya mungkin SMA-nya di SMA kita juga, namanya Neng Rini ya, Neng Rini. Nah, ke rumah Neng Rini dulu. Nah, habis dari rumah, sesampai di sana ya perjalanan kan aman-aman aja, kita enjoy aja. Sesampai di sana ke rumah Rini baru kita ke pantai. Jadi nyantai dulu di rumah Rini. Nyantai dulu di rumah dulu langsung ke pantai. Jadi pas di sana tuh nggak apa, untuk persiapan itu benar-benar cuman ada di sana doang gitu ya? Iya. Kita memang ngedadak, serba ngedadak. Jadi kita berangkat. Setelah berangkat ke rumah ini barulah ke pantai. Nah, karena kita zaman SMA lagi istilahnya baung nah kita di tas itu kebetulan Bapak Dani ini selaku koordinator Bagian konsumsi. Jadi dia bawa ya, botol-botol minuman. Nah, sesampai di sana jam 12. Adem sari. Kita makan dulu. Setelah makan barulah kita minum, enjoy, renang di sana. Setelah itu kejadiannya mungkin yang lebih dekat Dani cerita setelah sesampai di sana. Oke, jadi sekarang kejadiannya udah makan nih. Jadi 11 orang itu udah minum juga. Belum minum pas di pantai. Jadi pas nyampe lokasi ada tempat teduh. Nah, di sana kita ya sekasana mengariung. Ya intinya mau gigeloan kan.
minum semuanya minum itu semuanya minum hampir semua kecuali satu si cewek. Si Dina namanya. Dina sama Neng Rini yang orang setelah minum abis itu yang mulai aneh. Nah di sini mulai aneh Sep. Jadi mulai aneh itu ada di Dinar. Nah kebetulan dari yang lebih dekat. Jadi pertama Dinar nyamperin. Terus dia ngomong, dan ayo kita renang ke pantai. Kata aku teh, kata aku Terus aja ku sudah. cek kurang deh. Viewer mobile. Cek kurang teh. Hayu, tapi yang di Ponggo cenah. Si Dinar teh, nya hayu di Ponggo tah pas rek nepi pantai. Turun ke dia senda besok di pantai turun. Terus langsung Pak Lari ke tengah Ke pantai, mau ke pantai. tengah pantai. loba sih di rumah. Oh, jadi ya teteh di Ponggo di bener Ponggo, bener. di Ponggo. Dan Di turun di angkot dia ya, cenah istilahnya. besok yang turun. Lurus terus bari lompat ieu mah telepang lompat itu segiti sendiri itu padahal segiti di sisi gitu di sisi pantai gitu kan ngariung di barudak gitu keur nya karyo kene. Tadinya geus ada aneh dibawa ku babi jeung sate. Orang lagi di bawah. Semuanya itu Kuat KB si UKB. Dinar. Jadi pas jadi pelongan si Dinar, si Giti aya nu mawa ke tengah pantai. Padahal segiti mah. Padahal si Giti di samping, di samping. Orang lagi, ih segitu di dia, segitu ge. Iya orang di dia lain, sana itu segitu mah di ditu, sana turungan. Tadinya geus aneh. Ini geus aneh. Oh, Urang ge jadinya ge hampir kabeh ge da terakon kalau soalna kan kernya karieu lah. Tapi sadar mah kene, kontrol kene gitu. Pas mah ada sadar lah. Keur mah kitu, tambah kitu beugieun. Nah, itu si Ismi kejadian langsung Nah, Ismi Kela. Orang can kapaham kene nya. Maksudnya teteh pas geus ngobrol di Ponggo teh maneh geus ka tengah. Terus ngomong. Pas pinggir, pas Ponggo, pinggir pantai. Jika naon da siga nu gegernya mah si Dinar teh pas turun lompat, anehna pas lompat. Sana nu lompat teh Dinar. Oh, Dinar lompat ke tengah. Maneh keur mau usaha. Si Si Dinar. Oh, saya pas sana makan Iya, dekat benar. cai teh. Heeh. Itu cenah si Dinar naon itu lompat. Lewat di cekalan, hese dinya teh di da tenaga berbeda, tenaga awewe urang sakumaha. Jadi diangkut bareng-bareng Sep, diangkut bareng-bareng kasisikeun. Pas di sisi ngamuk-ngamuk. Masih mulai kesurupan jadi ngamuk-ngamuk, teriak-teriak gitu kan, terus nyarekan maneh teh ngabalaan tempat aing. Kan teh pas dirinya pas kerariwa teh si Ismi lagi langsung di Nah terus Ismi dekat Usep. Kebetulan orang ge ingatnya si Usmi teh dekat Usep pertama namanya Sep, matananya Sep. nya di situ teh. Terus aku mah coba. Kan situ kerariwa hanya geus mawa si Dinar ya. Nah, totorojol wae ka ditu. Si Ismi, Terolongan. si Ismi, sana perih pun perumahan malah mau si Dimas gitu diletak anjing. Asli dia ku baju. Serius? Sampai dilewat Ku baju kan baju base. Otomatis kan masih kene aya pasir lah ya. Diletak. Ku baju. Sempat ka diletak kita didinya langsung pingsan. jika diletak sama Dimas. Jika Nyangkana mah gitu. Dimas Tapi gara-gara ngeletak. pas gitu langsung pingsan jadi makin panik kan. Akhirnya ayah warga datang, warga Soalnya pantai. biasa di pantai iwati budak kurang Jadi pantai teh kan bukan hal ribut, jadi sepi, kita aja Sep yang di situ. Mana? Terus di bawah ada penjaga pantai lah, entah Ya, penjaga naon, pantai naon, atau naon, warga naon. pantai gitu datang terus nyamperin ada apa gitu, terus nanyain. Kita bilang lah ini kesurupan gitu. Akhirnya sana pas si jaga pantai kan jeung urang didinya teh. Hmm. Kunaon ieu sana? Iya, sana kasurupan gitu. Oh lain, sana teh mah kaseler sana. Coba seorang itu kaseler. Kaseler. Mandian weh, sana mandian. Ayo di bali mana ah? Lumayan bahasa teh posisinya teh rada jauh. Jauh, jadi pantainya bukan ente Jadi sarame ayeuna lain gitu. daerah warga atau tukang dagang lain, tempatnya rada belah di tepi. Orang mau jauh ke orang-orang menjadi tahu nggak ada karir teh ya, jadi mau jauh. Jadi amannya. Jadi bawa lah, kita teh bawa motor didinya teh. Dibawa we urang teh jeung si Dina teh, jeung si Oh, Dina can teh. kadinya Sep. Jadi Dibawa pas pertama teh dimandian.
pertama teh di bawah heula aya si Ismi ditaruh di warung. Iya. Di warung kita kan bingung si Dinar ini gimana, terus kata warga di kaselor harus dibawa. Dibawanya teh ke Kuncen katanya. Sampai kuncen itu teh. Oh, belum ke Kuncen. Pas di mandian heula kurang teh di mandian. Da aya jeung si eta na. Dan berontak wae nya sih. Dan lain makan nguruskeun si Ismi. Urang nguruskeun eta da sieun. Kurang Oh, jadi kieu meureun. si Ismi soalna leuwih parah soalna siga nu Rek hilang. siga teu gerak-gerak naon gitu. Gitu. Jadi diurus nanti lebih lobaan gitu. Iya, lebih soak lah. Jadi Nah, jadi coba bawa- di ini kata kurang loh. Jadi pas beres istilahnya pas di si Dinar teh di cekelan gitunya, tiba-tiba si Ismi teh di pinggir oge gitunya non hilang ingatan gitu lah nya. Pingsan lah, tapi pingsan lagi. Mun pingsan gitunya. Gara-gara dilamotnya ku si Pingsan sih. Soalnya orang tak apa, si Ismi pas di bawahnya tak apa, orang mah pas mawa si Dinar. Iya, jadi si Usep kan mau si Dinar. Nah, pas si Ismi mah jeung urang, asana mah jeung urang yang si Dimas dibawa ke warung heula, digolerkeun heula di warung. Tapi teu sadar-sadar saya cuman sadar-sadar teh mulai nangis-nangis kayak gituan gitu si Ismi. Nah, terus pas si Dinar akhirnya cek warga gitu, terus cek warga teh terus suruh ka Kuncen. Ya, seandainya teh pas di saya tadi mandian. Nah, ya si Dimas pas di si Dimas. Jadi Dimas karena posisinya tinggi orangnya nafsu ongkoh da teh kumaha di. Tetangga cai, urang ke rumah mandian di bawah uluna. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Saya posisinya si Dinar. eta kenapa kejadian maneh hungkul maneh nu nyaksikeun gitu nya. Berarti beda jeung barudak malah naon sih nu dilakukan si Dinar? Nah, dagor-dagorkeun kana tembok. Huluna aslina. Dagor-dagorkeun gitu. Si Dimas teh geus mas teh urang. Cek nu hiji dieu nya bapak-bapak eta teh. Anu cenah cenah ka Kuncen. Make motor si bapak eta. Pas ningali ka warung eta tangis ngarumpul barudak teh di dinya teh. Ya, eta kan ngurus si Ismi. Si Ismi kan pingsan terus Nama hese we eta mah. jadi kita ke Dinar dulu. Jadi Pas kita Dinar masuk teh dulu. kan kata warga suruh ke Kuncen. Nah, dibawalah bareng Usep itu. Usep yang lebih tahu. Lagi si Dinar lagi geus ngecoprat gitu nya geus berewakeun geus beda we. Siga kikil Mainin malahan rambut orang gitu. ngobrolnya jeung saya. Nah, sing teh bat asup ka dieu daresep geus Iya. kikiran we gitu. Terus cenah bawa cenah ka ditu da pas posisi di kanu motor teh ngegel wae. Gara-gara orang digegel wae gitu nya dibonceng ditu kan ngegel wae sih. Kita teriakeun cenah ngegel tukang tukang motorna asli eta. Nya motor bebeknya motor bebek anu ulun naonana tinggal Iya. sila ukur gitu pakai naon. Ngegel sempat ka punten punten naon cenah. Digegel atuh. Dibawalah ka rada siga puncak deui gitu tapi katinggal di pantai di dinya teh. Bawa aya kunaon cenah ieu cek Kuncen teh dan ngejina teh nu luang. Tadinya suasana teh geus beda bisa. Siga sayu gitu nya padahal eta posisina beurang ya. Kira-kira kurang dipotong heula nya. Ieu teh kejadian Dinar nya nu di diobrol Karena kan Ismi diurus tangke urang bahas si Ismina kumaha kejadian Dinar heula. Oh, ini Dinar heula. Jadi Terus kumaha tadi? pas di Sebiawa. di Kuncen ada itu kunaon cenah. Terus makan teh izin cenah. Kenapa sih ada makan udah di itunya jadinya cuma minum aja. Can nyebutkeun urang mabok gitu. Cenah kunaon di polos neng cenah kan inget ka bapak cenah. Ceuk si Dinar teh. Nya cenah bapak nu sok ngasihan kopi ka abdi cenah. Nya atuh cenah sing karunya cik bapak sing karunya cenah. Terus kayak sana bapak kasihan kopi deui cenah. Nya dadinya teh masih kene ieu nanti masih kene Santai nurut. Berarti komunikasinya teh lain jeung si Dinar tapi jeung Junior Iya, kan. si Dinar. Ya jelas lah kan. Jadi geus kenal Nya gitu. ditanya malahan sama dadinya teh kan di sareng saha ini Arun. Nah, apa-apa ngaranna teh di dinya sebenarnya Arun. Ini ya sana sok sing karunya sana. Nya tuh sana malahan mah siga jurus-jurus ngaluarkeun jurus-jurus heula si Dinar teh. Begitu set bridging gua. Begitu nya. Kayaknya
terjadi Asli, orang ngobrol aja biasa. asli Tapi bohong. nah aku cenah si kunci lagi masih kena ya nah aku tadi tinggal jujur orang nya sih Pak terus Marino pantesan di sana ayah jadi muka surupan ditambah minum jadi si Durina teh masih keluar masih naik jadi ke kontrol Jadi terbersih ya si Durina Tadi mah apa berarti ini kejadian dia? kan nu ini teh si Usep. Selama terus kayak senang dulu orang cobaan deunya senang orang panggil kencana inget kan orang panggil kencana jadi siapa gitu sisi laki dia ya tama sadedengean geng namanya orang dari dirinya teh posisinya teh aya siga sora kerincing kuda kerincing naon lah teh apanya gitu treng gitu cicing didinya tah sana kudana pas datang jual kernya sadar gitu orang tuh jadi siga semelong itu banget kudana gitu nya panona teh hejo tapi ieu mah hideung kayak kencana mah teu siga mas-mas deui cuman aya aksesoris nu rada koneng-koneng emas di mana jadinya nah sana kudana teu jalan itu keneh cek nu kasurupan keneh gitu nah kudana teu jalan sana sesat cek kuncina teh terus sana hoyong naon gitu lolos gitu hayang munding misalnya anjir orang posisi SMA gitu masih sempat-sempatkan nanyakan sugan teh munding teh sakumaha gitu munding sabaraha tuh awi seneng mah tiasa ayeuna seneng munding Cek si kuncen teh. Terus ya Allah lah kuncen teh terus satu tong gitu seneng tong bedegong seneng barekeun sok atuh seneng hayam seneng tah seneng alhamdulillah seneng seneng sok di dieu seneng terus di dia mah pasihan hayam insyaallah seneng bapak gede dibantosan Ya, jadi dibawa deui we urang teh jeung si dan jeung si tukang eta nu mau motor teh teu mayar. memang nolong. penjaga pantai dia Karena mah eta mah loba kejadian kitu mah. Jadi biasa dan orang itu mah. orang disempatnya nanyakeun ka si eta teh emang di dia teh sok ieu tahun kamari kok masa tahun kamari masa sampaikan sami cenah kieu cenah Sampai aya nu hanyut. Jadi eta gedina lamun ku urang teu teplong jeung teu kabeh sigana mah geus Kayak mun si Dinar tadi tewak gitunya teu dibawa ka sisi geunang terus. aya untungnya ieu mah cenah Jadi sebelum eta teh kejadian eta teh pernah aya kejadian gitu. tahu setahun sakali itu nah. Jadi sering Sering. Dan anu terakhir mah sampai hanyut gitu. hanyut. Terus pas di warga kan datanglah warga ngumpul lah malah warga jadi ge ka ieu cenah ieu cenah karunya tah bere asam Jawa sebenarnya Iya berarti pas balik deui. udah balik. Baruan aing ngasup Jawa mah. Baru Ismi. Baru Ismi. Oke, versi Ismi gimana nih? Dari awal. Si Ismi mah anu goblokna di mana? Jadi pas Ismi tidur, pas Ismi Eta tidur. flashback deui. Jadi pas ieu berangkat anu ka ditu. Pas Ismi tidur, Ismi teh mulai sadar, tapi sadarnya teh kayak nu cerik gitu, nangis kan, gitu kan. Terus kata warga, barulah dia bilang kasih asam Jawa gitu kan. Nah, beli asam Jawa, dikasih asam Jawa, masih belum sadar. Nah, inisiatif lah Bapak Dimas ini. Dia mengambil kesempatan dalam Nah, situasi seperti itu dikasih napas buatan. Tapi kok napas buatannya tapi napas buatannya lumayan. Napas buatannya itu agak lama gitu kan, entah jadi kayak nakan itu atau gimana. Mas udah mas nggak sadar, tetap nggak sadar sih. Dia mah nyata ya. Dan akhirnya setelah itu Dimas frustasi dan akhirnya tadinya Dimas mau berantem. Nah itu masalah berantem itu sama warga ya. Soalnya ada warga sih, aya warga nu ada siapa mah tadi ada ngarun marabok si Dimas ya jadi mabok memang orang salah tapi nya begitu kan mau
Jadi malah mau ribut kan makin ricuh. Nah, pas mau ribut untungnya dipisah, udah. Kita ribut pedah naon. Ya kan orang lari Sebabnya orang lari sih nama sih nama pemuladinya lah keluarga ada yang bilang gara-gara salah mana nih. Ting si warga eta mah jago ting naon dari orang atuh desa nu hayang gitu. Mun urang mah niat mah happy gitu. Tapi kan aya kejadian gitu. Warga gitu otomatis urang ikut mah kayaan mabok. Tambah kitu nya otomatis lah leuwih nafsu urang ge rek bikin kali priweuh urang di Mas jeung orang ditu teh cuman aya lah kakolotan di satu. Terus nih karunya permain kieu ieu kariweuh. Terus kumaha tidinya lanjut bisa ribut terus kemana? Di bejaan gue si Koji itu si Dimas. Nah, tak apa aja masalah di warganya mah dulu tak apa masa entertainment itu. Apalagi teh ya si Dimas we keur jeung si Ismi gitu. Lu cik anjing. Oke. Iya, buatan asam Jawa. Buatan asam Jawa. Asam Jawa teh dia supun ka dieu. Mun pingsan gitu kan si galeulisnya tapi mah heuras gitu. Dia supun teh ngege we teu embung, siga embung. Oh, jika ieu nu teh ngaranna teh step. Ya sih gitu digikeun hese gitu. Dia supun teh cai teh ngawan. Kaku. Jadi masa mawa cai gitu asam apa cuma gitu. Dicipok lah. Maksudnya nolong. Gitu we sugan asup ini Oh, ditiup mah. Padahal biasa nama nu di kitu mah pas batan bisa nu di dalam nya ieu kan itu di dalam di sini mah dengan diasupkeun eta cairna. Nah setelah itu teh langsung we dinar karena ada dinar juga, dinar kan makin ricu, kebiasaannya tetap ngobrol cuman jadi mainan rambut. orang ditanya tangan dia teh cingnya boga kabogo teh cing teh boga Kasih dinar kasih teh. boga saha ngaranna disebut teh ngaran kabogona terus itu saha Dimas terus saha Dani urang saha kan orang disebutnya si Acul ya Acul nah lain sih orang main Acul sing orang teh gitu mah nyerap jadi obrolan barangnya teh ke ngobrol mas Dimas jadi apa oh eta Dimas Jadi ngaruh aku sholat si Dinar gitu padahal mah anggar gitu Nah akhirnya teh karena ngamuk-ngamuk kita ngotorin tempatnya. Nah, Jadi iya. pas mau perjalanan ke rumah ini kan akhirnya masih di pantai itu. Ke mobil. Rini ke rumah Rini. Nah pas di jalan katanya beresin tempat saya gitu. Si Dina ngomong gitu. Mana nih tadi kan ngabalaan orang. Posisi nanti keur ieu nya keur kesurupan ge teh. Mana lagi? Mengakui jadi orang dia dari keur ngajaga emang tugasnya karena emang tiap aya rolling lah. Jadi tiap hari teh aya rolling. Kebenaran kita kan ngajaga di dinya. Kebenaran sama rane ngabaralah. Bawaan deui cenah. Lo teh ngomong ka barodaknya. Itu barawaan botol sih aya. Orang ini jeung sedih. Kalau yang masih sudah sumber ke mobil mah. Kan mobil ngutujung teh si Dani Dimas ya, orang ge turun eta. Sama jeung si Pas Dina. di pantai eta, orang lain-lain langsung ngawaan botol, anjing nabung keur mabok. Langsung main ke tengah laut, anjing nabung keur mabok, ningali mana babaturan awewe ka itu. Orang sadar sih ngomong gitu oge we, edanan di laut teh anjing bari mah piwan kieu anjing. Goblok bani mah ka aing ka awewe da sadar teh ya. Si Dimas nuturkeun ngagora urang tadinya kayak kriweuh aing si Dimas teh da anjing berkalari sia goblok cenah. Omongan teh tong saya ingat. Eta teh di sisi pantai ka tengah. Ka tengah urang sorangan dari ka tengah gitu. Terus gawe keburu si Dimas di gawe. Sia goblok cenah ngomong sembalik perkieu mana rek nambah-nambah deui. Goblok paduli teh aing daripada ka awewe karunya mendingan ka aing. Ari bawa di dinya mah. Jantan yang bapak rumahnya Anjing aing motor kitu teh. Pemikiran mana ningali sieu kitu kumaha? Orang di mobil jeung si ieu. Kita orang teh pas dirinya teh kan ngomongnya ngapresien urang teh ngadudut sia oge dirinya teh cek Enggak pas ngomong sieu ka tengah. nya. Si Dimas unggul aya tukang Dimas pas urang rek cek pas orang ngewe jeung si Dimas aya tarik aya
dalil teh gitu nya bisa ada naon gitu orang Kata cari teh jeblut anjing lain mau duntan. Nah, beres dibawa terus bawa ke mobil karesekan Aneh na teh. aneh na teh. Iya. Jadi si nu asup ka si dina teh apa eta aya kene botol nu can kabawa. Padahal Gitu. posisi orang botol geus segitunya Heeh. bawa teh. Ternyata aya botol. Rek bener, Bener. aya Pas paling diteangan. si anjing aya ieu dua deui ketinggalan Nah. dan kapal. Oh, dua deui. Oh. Aya botol cenah dua deui bawa cenah. Ada geus sadayana ieu Aya aya urang kita mah sebenarnya nama. Oh, sebenarnya nama. Botol orang geus segitu. Berarti aya cenah di teang deui lah. Berarti bener aya. berarti anu ngasupan eta teh anu kasih main teh bener-bener apal eta teh. Ya jelas lah nu kitu mah pasti apa sih. Malah mah orang ge pas rek diasupkeun ka mobil oge deh. Anu orang sih asup ka dia da resep cenah kitu we anger geus cenah keluar. Bari nyoba Anger gitu tuh cenah hayang ningali cenah teh di istana cenah. Tuh cenah oh mah cenah limbung sing teh istana sing teh. Nama lila we di Masjid ini mah eta. Bubaran. Nah, eta teh pas dina mobil kan. Ada mobil. Can kan mobil pas rek asupkeun mobil aya. Oh. Ngomong gitu. Sempat ngomong di istana gitu. Ya pas di mobil bersihan sama ngabala-ngabalaan tadi. Dibawa we ke mobilnya kabeh. Bawa KB, terus pas dina jero mobil eta kumaha eta posisina sih? Langsung. Sudah adat-adatan lah. Sempat kan najong kaca di tukang teh. Sirage gitu. terus sampai 11 orang di dinya KB. terus ada yang iya sep aya nu bobogohan boncengan Nah, tadi dicarekan Oh, dicarekan ya? dicarekan tah ieu cenah rek maksiat di tempat aing cenah Ayo jadi turun nama saya. Tinggal Terus kumaha? Kumanya. Pokoknya mas itu sampai balik deui aing ngobrol. Punten sente ABG kajian tenan kieu. Oh gitu cenah mu. Balik deui ya. Ya bapak-bapak mana gitu. Jadi bobogohan anu teh Orang dinya sih gitu. Gimana lagi? Akhirnya cuma cinta si eta itu si eta. Pas gitu teh langsung we ke rumah si Dini. Nah, itu teh masih jam 2-an lah jam 2. Eta teh akan dicomponan teh. Kejadiannya kan jam 1. Terus Karim ke rumah si Dini, dan di rumah si Dini lah. Rame. Terus warga-warga nu sekitar jadi pada datang. Eta jaraknya jauh tuh. Mungkin di pantai ke Deket. 10 menit, 5 menit. Berarti orang-orang anu di pantai milu kadinya. Oh, cuman orang dinya jadi Jadi tetangga si Neng Rini kabeh. Jadinya we aya nu bisa lah daerah dinya kita gitu. kan lihat keluarga si Neng Rini gitu mau orang-orang siga gitu akhirnya nu bisa gitu diajak lah tadi. Si Ismila kan di kamar di ini orang ya. Da orang jeung si Dina dicek ngan wae da sok ngegel ka batur saeutik teh. Oh, kitu nya? Asli, tapi gengkel. Mun teh dek ngadigadakeun sirah, oh we pokona mah rusak lah. Ini sawok. Sawak sorangan gitu. Si Ismi di ditu, Si Ismi di kamar Kamar nu di di sebelah. Ini mah kalem jadi cicing we. Orang main ruang tamu. orang malah kasih nanya gitu nya nanya kasih nu kasurupan si Dina. Ai itu saha sih tebar mana lain sana eta masa ada apa wanita cek urang deh. Jik sampurkeun, Nah, urang. disampurkeun terus Disampurkeun. ditajongan. Oh, serius? Si Ismi na teh ceurik nu asup ka si Ismi teh. Aduh, anjing merinding sumpah ih. Da mane mah lain balad aing, mane mah keluar sih teh ngaganggu karunya budak dalam dino jero hate teh goblok sih anjing babaturan aing anjing karunya babaturan aing kan. Itu dia goblok deh. Jadi jujur maksudnya kan makhluk gitu ge beda-beda alam gitu. Beda. Iya. Lain jelema unggul gitu Iya nya. lah beda-beda ya gitu. Beda pemikiran juga nanti. Soalnya kita mah Ini lain. si Jody kira ngabela tapi saya tadi salah. Kalau Kadang dibawa deh lah urang ke dari dinya mah. Sok sana bere hayam sana hayam udah hayam di itu sana di sana pasar hayam. Alhamdulillah aya warganya misalnya Bapak si Neng Rini kapal Eta biasa. teh Bapak si ini Neng kabeh anak-anak ini. Bapak si Neng Rini akhirnya Bapak si Neng Rini kan melong gitu belilah ke pasar. Lila anjir meuli hayam teh neangan hayam Orang mah teh. ditaranyaan. Mama ini bisa kamar mandi heula. Pas didinya ditaranyaan tas si bapak nu bisa eta nu di dekat rumah si Neng Rini bari tengkul ingat kana ya. Terus si nu masuk ka si Dina teh nanya si bapak ieu ge apa ka urang nya Pak bapak kan sok melongan abi terus kieu
tunggu si bapak teh itu ani melong si Dinar masih ya terus minta nges ribut gitu terus warga kan rame lah terus minta kopinya kopi hidung gitu panas ngebul Sugan bakal diinum gitu ya. Sugan teh bakal diinum siga urang biasa kieu tapi henteu Bisi banget kan. panas say kopi. Urang kan karunya kasih dinar nanya. Dikir Terus orang awak. Terus minta rokok ge teh di kieu di dahar. Tiga em anjing. Itu bicara mah rokok teh rokok. Nah, sekedar rokok teh warga teh nya. Rokok. Korek tuh, apalagi korek sih bukan itu dia. Korek tuh, cing bisa bawa sorangan ngomong gitu. Penasaran gitu, cing mah orang sorangan kalau di dahar jadi di dahar terus diburakeun deui gitu kan. Terus kopina disibeungeutkeun anjir. Geus gitu teh can kaluar soalna dagingna sama aya eta teh nepikeun ka peutingnya urang teh ngadaguan eta Nanti maghrib. terus saya eta teh pulang teh jam 4-an meureun atau jam 5 jam 1 ge sempat kan warga kan mau badinya teh malah ditarang. Oh, berarti di jam 1 kene nya di siang kene. Jam 1 soalnya neangan daging wayah gitu kan ese gitu kan pasal ayeuna di ditu daerah gitu. Susu kumpul, jeung hayang lagi daging atah mun daging asap makan mah bari gitu. daging atah jadi hayam biasa yang Langsung dipencit gitunya. Ya, hayam atah. nah pas geus gitu teh kan ngarariung masih ngarariung sak nepi penting teh tah aya kejadian lucu. Iya si Dinar nu kasurupan, ieu urang, ieu si Kojek. Nah si Dinar teh dia kieu nya yo rambut biasa. Urang teh melongkeun ngan si Kojek babacaan. Tadinya lah Allah naon lah Fatihah gitu kan. Baca-baca. Pas urang kieu nyompok ngamung. Jadi bolotot Malik. Bacaan naon maneh gitu kan. Bacaan naon maneh? Orang bingung, orang teu babacaan gitu kan. Pas melong ka tukang gigireun urang si Kojek, mana babacaan? Ngurungkut si Kojek tuh kagak aing. Mane mah sowan cek aing tapi bener babacaan we. Soalnya dia lagi ditanya-tanya kan ke warga teh. Sana, nyai cenah digulis, abi gulisnya malah masih nu kalau suka lagi ngomong, tah cenah dihareup cenah dagang sate, cenah bakal payu, kan. Oh, serius. Kan boga rumah eta teh. Biasa Di mah hareup, dijieun usaha Can gitu. buka sate itu can usaha gitu sih. Can usaha masih gudang, siga gudang deui lah gitu. kalau Garasi. kayak bakal hadir, bakal rame. Terus kumaha? Nya lu sebelum eta, oh nya setengah dan datanglah si hayam ya. Itu kesaksian ku sarere. Oh, banyak aja. Lama kayak Oh bener, ayam baru kaca 30 orang mau warga nu datang. Oh gitu kan. Loba rame. Eta mana posisinya kumaha ta mah? Urang mah keur dicai mandi heula aing teh kuat dari ieu. Tapos geus mandi kena riung. Jadi sebagian mandi heula bandi kan. Sada-sada era aya keluarga oge soalna kan urang keur kayan mandi heula. Ya, tapi udah jujur ya gitu mah. Dibayar ditutup-tutup jadi gitu. Pengalaman pelaluan. Terus datanglah hayam. Hayam atah gitu nya. Sudah lo bakal di kumaha ada. Digorong gitu tapi henteu teu dimakan. Jadi kieu ya. Datang misalkan urang mau hayam nanya, datang Naruh hayam. Naruh hayam. Pas datang hayam kan aya si kuncen. Mere we si kuncen teh. Nah, terus diuk kieu kan sih. Dibawa gitu. Di dahar. Itu teh atah keneh tulangna. Terus diburakeun deui. Getih, masih getih, masih aya getih-getihna gitu. Tapi henteu teu dahar gitu hayamna mah. Jadi bawa sarina unggul. Jadi dibawa sarina. Ternyata mah sama makanan sarina ngumpul. Jadi cuma dihidup. Aib, iya nama dibikin deui we hayam nama cuman sarina geus asup sih teh. Urang ge ngadengnya ngobrolan si Dina di Dina. Si ngobrol gitu teh. Sok sarina sama Dewi juga sama. Terus si Dina sorangan jadi mere pertanyaan terus dijawab ke sorangan gitu. Iya. Si gitu deui. Pingsan si Dina teh geus bisa kada gitu teh.
di mana ieu cenah. Nah, Sadar kabeh tang ngariung kalau sini we entos we karunya cenah keur mah kokolotna teu da bodak kene yang geus kajen enjing deui we wihna subuh atawa rada caang aya nu si Ismi mah jadi sadar teh pas di Tajongan geus beres eta sadar we si Ismi mah urang di mana geus sadar si Dinar oge sadar pas si Dinar sadar badami we warga si bapana teh mere tawaran lah mending kene nginep di dia soalnya kan geus magrib terek kaputing kan jam 7-an geus hampir jam 7 lah setengah 7-an gitu beres magrib eta teleponan we cenah eta kolot-kolot Sok cenah teu percaya mah ku bapak tadi teleponan. ngomongna jeung bapak Posisina teh. Nah, terus aya kejadian pas beres si Dinar sadar mandi pas si Dinar terus beres mandi dengan diuk di kursi kanan terus si Dinar melong keluar aya kereta kencana model siga delman lah delman terus si Jo terus nangis deui si Dinar teh tah terus gitu bingung orang teh badami we jeung si Dimas jeung barudak kumaha balik mah aya nu nyarankeun ieu tapi nu jadi masalah Nining gitu jadi kan bebejana memang lain rek ulin bebejana ulin teu jauh lah gitu kan pantai kan di tempat di pantai 4 jaman kan jauh jadi izin lah gitu. izin jadi bingung posisi penting di ditu deh akhirnya balik mutuskeun balik kan nah aya kuncen eta mere cainya Sok senai maksud mas senai ieu mah senang mending ulah. Teh posisina ngariung kieu. Ngariung mending ulah bejana ulah lah soalna nyambereun eta geus boga naon gambaran kumaha. Lamun bade sesuk badamikeun lamun bade cenah ge bapak di dia di naon lah di bade bekalan cai kitu lah jadokan. Tapi aya hiji syarat. Naon syarat Ulah sampaikeun ka eureun. nah eta Sampaikeun ka tujuan. jadi mobil teh teu meunang eureun rek aya naon-naon di rek naon tanu bikin ka eureun tanu bikin ka kaluar heuh saha hiji nu bikin ka kaluar di mobil di mobil eta kan urang-urang teh sacenah pi Garut kota mah sok we seneng bae wanikeun we akhirna wanikeun da geus kumaha deui si Nining kan kolotna geus nanyakeun wae eta we si caina teh di titah inumnya masing-masing terus ditamaskeun terus dibanjurkan mobil nih aja dikurilingkeun. Nah, posisi teh mana di mana dah? Posisi pas di mobil pas ada ini. Mana diharapnya? Diharap. Mana diharap teh jeung si Dimas, supir, si Dimas, si Bojeng. Di tengah teh si Ismi, si Iti, si Dinar, jeung si Dina. Urang di tukang, urang si di sisi, urang si Nining. Dan si Wawan teh pas heula Pak Mung di dieu teh. Mung deket si Dinar. Kan si di tengah. Dinar di tengah. Yang di juru gitu, yang ngumput gitu. Oh, gitu. Pas heula tuh pertama elah si Nining aslinya. Kalau si Nining pada. Ini teh suga teh geus beres nya urang-urang teh geus nepi gagal. Urang masih kene eta ge urang sadar kene. Ingat teh, ulah semet ka eureun, pantangan. Eta pantangan. Pantangan ulah semet ka eureun. Jadi pantangan teh ulah nyampe ka urang di perjalanan teh rek aya naon maju we terus gitu terus ya. Ban begitu oge maju temenan turun jiga namanya. Nah, cukup dulu sampai di sana ya. Nah, kita bakalan lanjut cerita ini di part 2-nya. Jadi part 2-nya mah udah edan. Part 2-nya karena nggak sampai di situ kita dikejar. Edan. Di yang tadi diceritain itu baru sampai ke beres liburan yang mencekam itu ya. Jadi gimana jalanan pulang yang diamanatkan bahwa tidak boleh berhenti atau apapun lah keluar dari mobil walaupun ada banyak gangguan di jalan kecuali sudah sampai rumah. Nah itu kan berarti ada hal atau something yang si kuncinya udah tahu. Si kuncinya itu udah tahu bahwa di depannya itu kalau misalkan bakalan ada gangguan-gangguan yang sangat udahlah gue gak bisa ngomong ya. Pokoknya mah kita lanjut di part 2. Stay terus dan jangan lupa subscribe ya channel like dan share.